gaduh hiji pemahaman teologi. Kunaon Deddy Mulyadi ngomong ki? Sabab aing ngomong digaluh. Meh naon, meh urang nengetkeun. Nengetkeun naon? Nengetkeun ka sakabeh nu di alam dunya yen urang Sunda geus boga ajen teologi ketauhidan memeh ajaran anu we datang ka tempat ieu. Ari kalimat sate, kalimat tuna hijikeun. Naon nu dihijikeun? Rupa-rupa nu diciptakeun dihijikeun. Dihijikeunana kunaon? Ku rasa. Kunaon? Ku rasa. Mantake kalimatna kalimat saguli. Naon artina? Geus ngahiji nu rupa-rupa warna, geus ngahiji nu rupa-rupa carita, nu ngahiji nu rupa-rupa cara. Jadi hiji dihijikeun kunaon? Ku rasa, ku cinta, saguli kamanunggalan. Lamun geus saguling eueuh nu di aku, eueuh ku nu jago, eueuh ku nu hebat. Kabeh ge kagungan Gusti nu kagunganna. Hirup ukur sasampeuran, awak ukur sasampayan. Sariring-riring dumadi sarengkak saparipola, sadaya kersaning Allah kuring aprok jeung nu edan ge ku alor gaprok kunaon kuhu saguling dilandih edan. Sabab pong ieu jelema ngaku bener kabeh. Kulantaran ngaku bener kabeh teu pernah ngarasa salah. Kulantaran teu pernah ngarasa salah, unggal poe jelema parebut bener. Kulantaran unggal poe parebut bener, ningang di anggota DPR parebut bener honor gede. Eningang di raya perebut bener naon nu kabagianna silih kadek silih basok silih ceket pasea teureut-teureun tatangga jeung tatangga papalingpang kunaon disebut ku edan lamun nu edan mah sagala pantes nyandung pantes da edan bener teu bener teu eta ku edan jadi grebeg ku hansip jadi rana ngaranna ge ku edan. Brand eta teh eta ngomong bermulak cangkeng dewan kamana dewan kamana tingali Haji Udin ada di ingat kainya sia da jauh-jauh dapil lain cek aing saha nu ngagerakeun ku edan nyebut nyebut Haji Udin saha saha ayo sebutkan anu ngagerakeun ku edan nyebut Haji Udin saha kunaon nyebut Haji Udin kulantaran sarua edan bener teh nu edan abrok jeung nu edan alus teh jadi bener asa edan sia edan edan saja aing edan sia teu heula saha sia jeung aing edan teh heula sia kitu nah edan lamun geus edan engke diedankeun jalana urang edankeun aralus rakyat tekan aing kakarek ngadenge aya ku mawa pasien ka rumah sakit teu gableg kanggo BPJS BPJS batur dipake ngan aya di tempat ieu nu kuas kitu kalakuan ku bener kan ya eta kumaha secara administratif salah salah edan ku teh edan ngan eta teh bener baik siate daripada kartu BPJS ieu teu dipake ieu urang nanger mending pake siate kunu gering tapi kan berlaku di dia sabab naon kepala rumah sakit teh sieuna da kunu edan bener teh nah jung aing bareng na mobil Alfamart dan sia Alfamart na mobil Alfamart ditelepon ku pagawai rumah sakit bapak itu pasiennya harus dikembalikan kunaon sebab BPJS nate dibayarna 14 poe karek berlaku sebab keboga BPJS dipangnyeukeun anyar cekung nate tong dipulangkeun sia rakyat aing eta teh bisi modar di imah aing wirang mun sia eta modar di imah teu diubaran jebak anu mayarna saha kumasia we aing ngadengekeun di mobil aing seuri ana siga kalakuan aing naon sababna dengekeun siapa mimpin
lamun anjeun boga rakyat gering di rumah sakit, dipulangkeun di rumah sakit, maot di jalan, sia umroh tiap tahun, sia haji unggal mangsa, sholat tiap waktu, Allah can tentu narima sabab tahu jawab anjeun ka rakyat anjeun. Pemimpin rakyat maot kulantaran teu diubaran di rumah sakit, hei sia di hisab sia mungkin di alam kubur nah ditanya beuleuh ku sia rakyat sia mau ditanya umroh nah sia ditanya rakyat sia kering kunaon diangkat tadi kamarna tadi ubaran ngebutkeunna teh eueuh duit nah cenah eueuh nomenklatur anggaranna sia nyandung teu make nomenklatur bener teh kan alasan pejabat teh eta di mana-mana lamun nulungan rakyat nyebutkeun eueuh nomenklatur ari hajat gede teu make nomenklatur SPG dipasukeun teu make nomenklatur sia bisa jeung diri sia kudu jeung rakyat teu bisa ari sia tah nu eta nu kieu turutan kabeh ku sia bangkrut bangkrut BPJS sia